Ka mana sia? Allah. Isuk aya parentah salah naon puasa sunah ndek siap? Siap. Beneran siap? Bener. Ndek ka mana? Ka Allah. Pan loba dahar di masih moal aing moal di dahar satungtung teu kadeulean mah aing. Tau kos budak angon. Budak angon kos kitu aya babaturan mah henteu. Oh babaturan bae. Dah tolol budak angon. Budak angon eta kos kitu lantaran gula mah baheula ngahiji jeung budak angon nyaho. Nah, lamun nyalipet biasa di dahar heula teh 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 beres. Siap puasa puasa. Kos kitu budak angon masuk nangkon bae di bujur kebo. Eh calana diporosotkeun tolol teh budak angon. Aing nyaho jasa ke budak angon ngajeun kumaha kitu belah pokona mah. Meureun kiai kitu ulah loba omong sia.